Sayang, enggak nia unggal boya bisa istirahat dulu. Muhun ngeunah pisan. Ngeunahna unggal poe di ruang tamu pabalatak. Kudu diberesan. Terus kudu miceun sampah, jaba panas, jaba jauh. Tapi nya dijalani we. Unggal poe kudu ngumbah wadah. Meni sauduk-uduk. Ngeunah pisan jadi abi mah. Ngeunah. Saloba-loba teuing urut naon. Tuh sakieu pabalatakna. Ngeunah pisan jadi abi mah. Bararesih ari enggeus dikumbahan mah. Acan deui kompor meni kotor. Angger kudu dibersihan deui. Teu tanggung-tanggung mersihanna oge nepikeun ka mengkilat. Ngeunah pisan jadi abi mah, ngeunah. Bener-bener ngeunahna teh. Ari geus dibersihan mah kinclong deui. Nya kan? Ngeunah, teu barang gawena naon. Acan kudu nyuci baju, acan popoena. Ngeunah pisan. Pagawean abi mah sare we unggal poe oge. Acan deui tai manuk tah. Di mana-mana kudu dibersihan ku urang teh unggal poe. Bener ieu mah super ngeunahna ge. Ngeunah urang mah cicing we di imah teh barang dahar. Sare, gogoleran, tara ngalakukeun nanaon, ngeunah pisan. Nuhun pisan nya Aa atos memberikan hidup yang layak. Nuhun. Bener abi mah henteu capek. Ngeunah top pokona mah, top. Top top Marco top pokona mah, segalana top, ngeunah pisan jadi urang mah. Kudu beberes unggal poe, unggal poe ngan sare. Geus ah, moal jadi jalan-jalan oge. Oke, maju sore. Teuing ah.